Bismillahirrahmanirrahim. Mangga lajengkeun deui ngalogat kitab Iqna dina channel YouTube Abuna Pisah. Paslun hartosna ari ieu eta pasal sahiji fi surutis sholati anu tetep ieu pasal buat mertelakeun pirang-pirang syaratna salat wa arkaniha sareng pirang-pirang rukuna salat wa sunaniha sareng pirang-pirang pasunatanana salat. Wasunanu sareng ari pirang-pirang pasunatan eta abadun sunat abad wahia sareng ari itu sunat abad eta allati anu tujbaru anu ditambalan itu lati wisujudi sahwi ku sujud sahwi wahayatun sareng sunat hayat wahia sareng ari itu hayat eta allati anu latu jbaru anu teu ditambalan itu lati bisujudi sahwi ku sujud sahwi waruknu sareng ari rukun eta kasyarti tetep sapertikeun syarat pi annahu dina sanyana itu rukun eta labuda teu meunang teu eta misti minhu tina itu rukun wa yupariku sareng ngabedaan itu rukun hu kana itu syarat bi anna sarto kalawan sanyana syarat eta huwa ari itu syarat eta alladzi anu yata kodamu anu geus ti heula yata kodamu anu ti heula itu lati ala sholati manderikeun salat wayajibu sareng wajib non istimroruhu tetepna itu syarat fiha dina itu salat katuhri sapertikeun suci wasatri sareng nutupan orat waruknu sareng ari rukun eta ma perkara tastamilu anu ngurung alaihi kana itu ma naon as-sholatu salat karruku'i sapertikeun ruku wasujudi sareng sujud fakhoroja mangka kaluar bita'rifi syarti ku ta'rif syarat naon aturuku pirang-pirang ninggalkeun katarkil kalami sapertikeun ninggalkeun cacaritaan palaesat mangka lain itu tarku eta bisyurutin syarat kama sapertikeun perkara sawaba ngabenerkeun Imam Nawawi hu kana itu ma fil majmu'i dina kitab al majmu' bal mubtilatun balik ta'ari itu turuk eta anu ngabatalkeun li sholati kana salat kakot niati sapertikeun megatkeun niat wakila sareng dicaritakeun naon innaha sanyana itu turuk eta surutun pirang-pirang syarat kama sapertikeun perkara kolak ngadauh kana itu emak saha al-Ghazali Imam Ghazali wa yashhadu sareng ngadalilan lil awali kana kaul anu awal naon annal kalama sanyana kalam al iyasiro anu saeutik itu kalam nasian halna poho eta layadurru henteu madarat itu kalam walau kana sareng lamun kabuktosan naon tarkuhu ninggalkeunana itu kalam eta minasyuruti tetep tina pirang-pirang syaratna salat la dzarra mangka yakti ngabadaratkeun itu kalam faidatun qad subihat nyata disarupakeun naon as-sholatu salat bil insani ka manusa paruknu mangka ari rukun eta karo sihi tetep sapertikeun sirahna itu insan wasartu sareng ari syarat eta kahayatihi tetep sapertikeun hirupna itu insan wal ba'du sareng ari sunat abad eta ka'adhihi tetep sapertikeun pirang-pirang anggahota badana itu insan wal hayatu sareng ari sunat hayat eta kasya'rihi tetep sapertikeun buukna itu insan wa qad bada'a sareng nyata ngamimitian musonib bil kismi kana bagian al awali anu awal itu kismi faqala tuluy ngadauh musonib wasaro itu sholati sareng ari pirang-pirang syaratna salat jam'u syaratin ari lapad saroid eta jamakna lapad syartun
wasartu sareng ari lapad asartu bisukunir roi halna kalawan di sukunkeun rona lugotan cek lugot eta al alamatu ciri wa minhu sareng eta tetep maknana itu sartun asrotu saati ari lapad asrotu saati pirang-pirang ciri na kiamah ay alamatuha tegesna pirang-pirang ciri na itu saah wastilahan sareng ari syarat cek istilah eta ma perkara yalzamu anu wajib min adamihi tina eueuhna itu ma naon al adamu eueuhna salat wala yalzamu sareng teu misti min wujudihi tina aya na itu ma naon wujudun aya wala adamun sareng teu aya atawa eueuh lidatihi pikeun datna itu ma wal maniu sareng ari ngaran mani lugotan cek lugot eta al hailu perkara anu ngahalangan wastilahan sareng ari mani cek istilah eta ma perkara yalzamu anu wajib min wujudihi tina ayana itu ma naon al adamu eueuh wala yalzamu sareng teu misti min adamihi tina eueuhna itu ma naon wujudun aya wala adamun sareng teu aya lidatihi pikeun datna itu ma kal kalami sapertikeun nyarita piha dina itu salat kal kalami sapertikeun nyarita pihadina itu salat amdan halna ngahaja-haja wal mu'tabaru sareng ari anu diitung-itung minas suruti tina pirang-pirang syarat eta lisihati sholati tetep pikeun sahna salat qabla dukhuli dina samemeh asup pihadina itu salat qabla talabusi tegesna dina samemeh tandang tumandang biha kana itu salat eta khomsun aya 5 al awalu ari anu kahijina eta toharotul a'dha'i suci na pirang-pirang anggahota minal hadasi tina hadas al asgori anu leutik itu hadas wa rihi sareng salianti itu asgor falau lam yakun mangka lamun henteu kabuktosan ieu jalma eta mutahhirun anu gawe susuci inda ihromihi dina nalika takbiratul ihramna ieu jalma ma'al kudrati sarta mampu alat toharoti kana susuci lam tan akid mangka henteu sah naon salatuhu salatna ieu jalma wa in ahroma sareng lamun takbiratul ihram ieu jalma mutahhiron halna anu susuci fa in sabako mangka lamun geus ti heula huka itu jalma naon al hadasu hadas guerudda imi anu henteu langgeng batolat mangka batal naon salatuhu salatna ieu jalma libut lanit toharotihi karena batal susucina ieu jalma walau sholat sareng lamun sholat ieu jalma nasian halna poho lil hadasi karena hadas usiba mangka diganjar ieu jalma ala qasdihi kana pamaksudanana ieu jalma la ala fa'lihi lain karena migawena ieu jalma kana sholat illal qiraata angin maca Fatihah wan nahwaha sareng bangsana itu qiraah mimma nyatana perkara la iya tawaqqafu anu henteu ngadago itu ma alal wudu'i kana wudu fa innahu mangka sanyana ieu jalma eta yusabu diganjar ieu jalma ala fa'lihi karena migawena ieu jalma aidon deui qala ngadawu saha ibnu abdissalam wapi isabatihi kana lapad wapi isabatihi sareng eta tetep dina diganjarna ieu jalma alal qiraati karena maca ida kana di mana-mana kabuktosan ieu jalma eta junuban junub nidrun ari pikiraneun aha paragat ieu kaol
Ibnu Abdissalam wa dhohiru sareng ari kaul anu dhohir eta adamul isabati henteu diganjar wal hadasu sareng ari hadas lugotan cek lugot eta huwa ari itu hadas eta asyai'u perkara al hadisu anu anyar datang itu syai' wastilahan sareng ari hadas cek istilah eta amru tibariyun eta amrun urusan i'tibariyun anu bangsa pangreken yakumu anu menggon itu amrun bil a'doi kana pirang-pirang anggahota yamna'u anu nyegah itu amrun min sihati sholati tina sahna sholat haesu la murohiso dina sakira-kira henteu aya kamurahan eta maujud wahwa sareng ari itu amarun kama sapertikeun perkara kola ngadauh kana itu emma saha ibnu rib'ah eta maknan samakna yunazzalu anu ditempatkeun itu makna manzilatal mahsusi dina patempatanana anu dipanggihan ku panca indra walidalika sareng karena itu yunazzalu manzilatal mahsus yuqolu dicaritakeun naon bitab'idihi sawarehna itu amrun wartifaihi sareng leungitna itu amrun an kulli udwin tina saban-saban anggahota wa toharatun najsi sareng bersih tina najis aladi anu layu upa teu dihampura naon anhu itu najis pisau bihi dina bajuna ieu jalma au badanihi atawa badana ieu jalma hatta dhahilaan fihi malah jero irungna ieu jalma au famihi atawa jero cangkemna ieu jalma au ainihi atawa jero socana ieu jalma au udunihi atawa jero cepilna ieu jalma au makanihi atawa tempatna ieu jalma alladzi anu yusoli salat ieu jalma pihi dina itu ladi palatasihu mangkan teu sah naon salatuhu salatna ieu jalma ma'a syai'in sarta perkara mindalika anu tetep itu tina itu nu kabeh walau ma'a jahlihi sanajan kabuktosan itu salat eta sarta teu apalna ieu jalma biwujudihi kana ayana itu najis au bikaunihi atawa ku buktina itu najis eta mubtilan anu ngabatalkeun liqaulihi ta'ala karena dauhan Gusti Allah ta'ala wasiyabaka fatohir wasiyabaka sareng kana pirang-pirang baju anjeun patohir mangka kudu ngabersihkeun anjeun wa inna majuila sareng pastina dijadikeun naon dakhilul anfi jero irung wal pami sareng jero cangkem huna di dieu kado hirihima sapertikeun anu dohirna itu anfi sareng pami bihilapi gosli jinabati kalawan perbeda adus hadas junub ligillati amrin najasati karena berat urusanana najis bidalilin kalawan dalil annahu sanyana kalakuan sareng tingkah eta law waqaat lamun kena naon najasatu najis bi ainihi dina socana ieu jalma wajaba mangka wajib naon gosluha ngumbahna itu najasah wala yajibu sareng teu wajib naon gosluha ngumbahna itu ain fit toharoti dina susuci palau akala wallahu a'lam bissawab.